budak ke dia berabe boga helikopter. Amin. Maafkan masih amin. Itu terus tak sisiri besok rek aja pun anak. Para ikhwan sekalian, kita semua tentunya sewajibnya menyatakan sujud syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas bimbingannya, petunjuknya. Kita semua pada tiap bulan datang ke tempat ini, tempat yang penuh dengan berkah, penuh dengan rahmat. Mudah-mudahan kita semua dicatat oleh Tuhan Syekh sahabat yang baik. Amin. Catatan itu insya Allah tidak akan hilang sampai menutup mata, sampai mengkobar. Para ikhwan sekalian, baru-baru ini ada tim liputan dari Trans TV ke rumah sehari semalam membuat film. Sudah ditayangkan sedikit-sedikit. Cuman saya Trans TV yang ditayangkan hanya efek sampingan daripada apa yang perlu ditayangkan. Inti yang perlu ditayangkan itu diedit, tidak ditayangkan. Bukan licik lagi, dolim. Biar sampaikan nanti kaset ini kepada Trans, dolim. Jadi pengkhianat aja. Ya hanya meliputi apa dengan efek sampingannya sehat. Tapi inti yang membuat para narkotik itu sembuh, penyakit HIV itu sembuh, penyakit AIDS itu sembuh, penyakit yang dokter yang medis di Amerika dan di Wina sudah tidak mampu menyembuhkan, di Sydney sudah tidak mampu menyembuhkan. Seperti putrinya Dr. Muhsin, salah seorang dokter ahli bayi tabung di Indonesia, satu-satunya yang berhasil, yang sudah dari Amerika, dari Wina terbang ke Sydney, 6 bulan di Sydney di Australia, dinyatakan tinggal menunggu mati. Tapi di Nabah 2 putri pondok pesantren Suralaya hanya dengan sholat dan zikir saja sembuh total. Zikirnya tidak ditayangkan. Padahal ibu gawas panjang lebar, ibu gawas menerangkan tentang itu. Di syuting ke ibu bapak, terus di sekolah ada ibu sekolahnya, ibu Ica, dan Ica anak saya. Kok bapak tidak ada? Ada, teman saya tidak mau di syuting. Buktinya di edit. Karena pernah Tio Pasukadewo, Pak Kusadewo, mantunya Jenderal Yoga, datang kepada penguasa Abah ingin nyoti saya, ingin wawancara, dia wawancara televisi di TPI waktu itu, minta ajaran jajan dengan ajaran gaos di syuting. Abah melarang, gaos dengan jajan itu perlu. Nasi kelawai, langsung masuk Abah ke kamar. Setelah itu apa? Keluar lagi. Tapi Nasution juga cenderung tidak perlu, pakai cenderung. Jadi bisa nanti dia beli kecilnya. Nasution juga cenderung tidak perlu. Alasannya, satu, kita sedang laris. Kedua, kita akan selalu laris. Ketiga, yang promosi itu yang belum laris. Alhamdulillah sampai sekarang tidak itu televisi. Kemarin Trans TV datang ke rumah salah seorang peliput
yang gedutnya nanya sama saya, apa hubungannya antara tarekat dengan sufi? Pertanyaannya itu. Cik, lamun aya nu nanya, kalau nago pertanyaannya seperti itu. Apa hubungannya antara tarekat dengan sufi? Pertanyaan eta. Sampai orang dago. Jadi jawab orang dago. Sesimpulin, kalau ada istilah hubungannya berarti ada garis pemisah. Ada antara dari tarekat dan sufi. Kalau ada antara, pasti ada alat hubungan. Tidak akan ada sufi kalau tidak ada tarekat. Yang mensufikan orang itu tarekat. Tarekat itu dzikir. Sufi itu ahli tasawuf. Ahli tasawuf itu pasti ahli dzikir. Kalau kita baru lagi belajar dzikir kepada ahli dzikir, kita ini sebagai murid. Alhamdulillah, kita baru sebagai murid. Dan murid itu pasti calon mursyid. Amin. Allahum yarsyudun. Pasti calon mursyid. Karena tidak akan ada mursyid kalau tidak ada murid. Dan mursyid mengangkat mursyid itu dari murid. Oleh karena itu suka ada pertanyaan, bocah pertanyaan bukan 1, 2, 3, 10, 100. Suka banyak pertanyaan kepada saya. Kira-kira penerus Abah Anom itu siapa? Pertanyaannya dari orang tua, dari jenderal, dari kiai, dari profesor, dari sana. Berikut Raden Haji Atong Cakradinata, mantan kepala Desa Kecamatan Panjalu, baru-baru ini. Kira-kira penerus Abah itu siapa? Jawabannya, kata saya, jangan dikira-kira. Tidak boleh mengira-ngira. Jawabannya pasti penerus Abah itu muridnya. Itu jawabannya. Jadi kalau ada yang nanya kepada bapak, ibu, dan adik-adik sekalian, kira-kira penerus Abah itu siapa? Jangan dijawab dengan kira-kira, mengira-ngira. Harus dengan pasti. Pasti penerus Abah itu muridnya. Tidak boleh dan tidak akan seorang mursyid mengangkat penerusnya dari murid orang lain. Jangankan mengangkat murid. Ada fatwa yang 5. Tidak boleh benci kepada ulama yang sejaman. Tidak boleh menyalahkan ajaran orang lain. Tidak boleh meneliti murid orang lain. Jangan diangkat jadi penerusnya. Meneliti pun tidak boleh. Kenapa kamu ke sana? Apa tidak lebih ke sini? Nah, itu. Sudahlah ya, jauh-jauh dikirim di sini juga bisa. Begitu kan bahasanya? Iya. Apakah tidak begitu? Tidak boleh meneliti murid orang lain. Tidak boleh berhenti beramal walaupun diganggu orang lain. Harus kasih sayang kepada orang yang membenci kepadamu. 5 fatwa ini dari Abah Sepuh disimpan dan juga dibaca oleh pembaca tanbih. Seperti tadi dibaca enggak? Disebut lagi Untayan Mutiara. Anak Ranggayan Mutiara. Itu kan yang 5 ini kalau kita pegang sama dengan punya kalung mutiara. Dukun bola. Jadi 5 butir mutiara diuntai dijadikan kalung. Kita semua mudah-mudahan ya jadi mudah. Yang tadi disebut sahanu murid kakaula, manghabah kakaula, nyang hareup kakaula. Pasti kaulah yang hareup kasih murid. Bukan mungkin, pasti kaulah yang hareup. Nu yang hareup. Aya nu ngijing sila? Aya. Miring. Aya nonggong? Nonggong.
Yang harap kan yang harap. Nguyup. Nguyup. Karena nur Allah itu kamiskat. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Nur Allah itu seperti miskat. Miskat itu lampu blitz. Lampu blitz itu lampu yang ada di tembok. Nah, gini. Siapa saja yang ada di depan pasti kena sorot. Kalau di belakang tidak bisa. Itu di belakangnya gelap. Siapa yang menghadap ya jelas kena sinarnya. Kakak kita sholat tapi bala bisa. Kakak kita hataman bala bisa wis tegang. Sira ganya ngarepan anggal nulis pinuh kudah hadir. Kakak punya teh. Tadi masih tegang di kita sholat tapi bala 2 rakaat berarti. Jeung 2 rakaat. Didinya waktuna dina keneh. Dina sajadah keneh. Can kaluar ti masjid, can kaluar tina sajadah. Nangtung bisa. Fatihah bisa. Mesti tahan dibaca lagi ayat kursi, kulhu, palak minas, geus bisa. Ulah ranusu. Ulah uraga sing bener babacaan, ulah kena sunat di dalam bala. Rukujud. Ruku ngahiji jeung sujud. Tarti balik. Sabab nu tadi teh urang mah teu nyangu burung. Teu wawuh jeung mata poe. Butuhna teh ku caangna we. Teu wawuh. Dari mursyid kamil mah wawuh jeung mata poe. Setiap terbit mata poe uluk salam bari ngawartoskeun. Iya nah, iya bakal kejadian ini. Itu. Katut ka gunung sampah rek longsor ge disebutkeun. Mana kudu dipapai disebut hiji nu sok tahu mah dukun. Nu sok tabak-tabakan. Mursyid mah terang. Ti poena, mingguna, bulanna, taunna kuninga. Cekorat mah tek-tek bengek walang tagana teh kuninga. Teu aya nu nyumput. Gitu. Ku panon poe sakieu gedena caang can. Masih kayak anu ngasumputkeun. Nu teu katingali ku mata teh, masih kena seueur. Ku caang panon poe mah. Tapi ku caang makrifat ka Allah, ahli makrifat, ahli thariqat, sufi, ahli zikir, guru zikir, dari zikiran. Oh, aduh. Ini kira. Zikiran. Sur bangsa agama, zikir teh ulah dikira-kira. Kudu guru-guruna. Da parentah oge ngan 15 aksara. 15 aksara. Dina surat Al-Baqarah ayat 188. 15 aksara. Zikir teh ulah padu kinyut, ulah padu daek, ulah padu bisa. Ulah asa pinter. Makanya ngarang mirip segala lupa. Wadkuruhu kama hadaku. Sakit tuh. Sok itu aksara. Ngan 15 aksara. Petik kata saya. Saeutik ya 15 aksara. Beak ajengan daripada beak 15 aksara. Wadkuruhu jeung maraneh kudu zikir ka Allah kama hadaku sapertos Allah nu parantos nuduhkeun ka maraneh tentang cara zikir eta. Tah urang teh keur ngeureuyeuh ngalaksanakeun eta. Ayatna mah tantaruan Arab apa sadaya. Nanti beda. Wadkuru kama hadaku. Maraneh zikir teh kudu seperti petunjuk Allah kamarane. Ulah padu cawas, ulah padu kinyut, ulah padu harus. Kudu seperti petunjuk Allah kamarane. Nu geus menampi tuduh. Nu asa masa karep ngaruh kumaha betul. Enggak bari mariu. Nu gering di tengah-tengah. Dan Kenapa hataman yang ada kaki belah? Itu.
anu can hadaku mah can menang pituduh can papangijeng tunjuk dikir kumaha wae rek beunta rek beunta terserah panu geus menang pituduh mah kudu peureum dikir jahar teh lamun urang tarekat qadiriyah nasyabandiyah pondok pesantren Sudiaraya dikir la ilaha illallah tiap sabaraha salat teu peureum eta teh teu dikir atas perintah Allah teu dikir atas petunjuk Allah tapi Allah nunjukkeun dikir ka urang teh sapertos Rasulullah nunjukkeun dikir ka para sahabat Rasul oge peureum bari ngangkat sawanteunna. Jadi saat-saat mengucap la ilaha illallah ge tos peureum. Bila kareng saya nambe bentak. Eta dikir kama hadaku. Anu can ditalakeun mah terserah. Mata singkeun sok ngomong boro-boro ukur beun tak mesti dicopot ge matana digolerkeun dina karpet. Terserah. Nu geus ditalakeun mah omat ulah bari kerja peureum. Sing aya aksara anak kami ngangah manyun ulah manyun tau da aya u la ilaha illallah lamun kalimat Allah tidak patah jeung domah kudu tafkhim illallah tina patah kana kali illallah temenang la ilaha illallah mata kenatan dia oke sana Syekh Abdullah Syekh Abdullah Syekh Abdullah Mubarak Syekh Abdullah Mubarak nami mah ulah ditambah dari itu seperti si mungkin ngaran gaos jadi gaus jadi lagi Gaus. seperti ada gaus mau ditanya mah kubrinya gaos dipindahkan karena gaus isman alaman kul tina Arab karena bahasa Indonesia jadi gaus alaman sih gaus Abdul Gaus Saifullah Mas'ud. Oleh Saifullah. Oh, ku oleh Saifullah. Dimangkulkeun. Lain, dimangkulkeun. Dimangkulkeun. Saifullah. Saifullah. Syekh Abdullah Mubarak. Syekh Abdul Qadir. Abdul Qadir. Abdul Qadir. Lagi gitu. Abdul Qadir kada seorang Islam. Kama hadaku. Kita harus kama hadaku sesuai petunjuk Allah kamarane. Nu geus asal mah hade. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Gusti abdi sadaya, mugi Gusti ulah ngaledakeun hate abdi sadaya. Sabada Gusti nuduhkeun kana hate abdi sadaya. Ba'da idh hadaitana. Ulah disoledakeun. Muga-muga boro-boro ti bubrag, ti gedeglug, ti jungkir, ti juralit, tengkurap, ti bebeut tolantang, ti bebeut. Disoledakeun ulah. Mudah dipelihara. Ulah nyoledat teh. Simpan geus. Nyobatakeun ka segala eta seueur bahasana. Datang ieu. Aya naon bae? Kita hendak ngeureum cecepangan. Cecepangan. Ibu teh bahasa ingin punya pegangan. Ibu, berarti harus punya pegangan hidup ini. pegangan ibu. Bukan megang angin, megang air, megang bumi, bukan. Hidup megang air, megang bumi, tangan. Hidup harus punya pegangan. Jadi anu rek kita akin ka Sudia lain terobat-loba bahasa. Hiji abita ini udah cecepangan. Terboga cecepangan, terboga cecekalan, terboga pamuntangan. Maka
Disolera, panai gitu. Maka itu, kata itu kan, tetekan, supaya takut. Mata di mana kuat bahwa oke, khawatir sok bahwa lama sok kono, itu gitu. Tete tekanan supaya ulah grogi, namun grogi itu marakat kena. Gitu. Ada kuring mah tara make eta, sabab make lagi nu ariung ka belu tu ngaregreg ka monyet. Tenang ku eta teh. Ngomong jeung monyet. Tata. Ayana ke barang aja. Bismillahirrahmanirrahim. Nu ariung ka belu tu ngaregreg ka monyet. Asup bubar aing disebut monyet. Ulah hati bahasa eta mah apa sih? Jangan yang sebut monyet kiai siapa yang nganggap monyet kali ambil teknologi ambil pingageter mataku kalau teh bahala sudah para bantai menurut teh jawarna ambil daerah Jeng jangan dipikir ku inung beri karena menjat hayang ambil bisa hiber 80 kali hiber mah 1 kali saja mau dia pada pun berapa dulu jam di awang-awang kita berkati para banjang Pak orang jadi sayap kita sayap Abah Anu Amin. Gimana orang ngamalkan dia dikir sesuai petunjuk. Nah, kata petunjuk Allah. Da orang nanti pakangi yang Allah tinggi. Cuma wis pakangi sama Allah. Mal pakangi lo iya mah. Kudu kamana orang yang patapang sama Allah, tak inget tak kamana. Kakaler, kakilu, kakolon, kawetan, terjun ke laut, ke berkalung. Mal pakangi jeung Allah. Badan dia teh. Cara supaya orang patapang sama Allah teh lain ku badan dia. Lain ku satanya la tudrikuhul absar. Mata kami liko Allah teh. Kata dikir sesuai itu. Dikir jalan umat pelihara ulah jadi fitnah. Direkam. Sarah orang direkam. Ulah leuwih la ilaha illallah. La ilaha illallah. Satu nafas, satu kali la ilaha illallah. Ulah dewasa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tak kamah hadakum. Sebab konsep naga beakeun nafas teh kula ilaha illallah. Beakeun nafas teh kanggo la ilaha illallah. Gitu, mantap sana pas. Semakin antap kan itu, udah semakin ngahaung tapi malah keluar. Buyar. Komisi puring jalan-jalan sama para sahabat. Kirain di Ponyok di Cipanas. Memang ke restoran teh, sholat. Mentena imam dia bolot gitu kan dikit ketarik ya dikit itu telinga 5 menit ke angin satu biji. Di kita mah udah nyata jadi fitnah. Jadi kayak kenikmat. Terus ya. Tuh perhatikan patur. Dan lu tanya ngomongnya celina tuh gandeng. Orang sampai mengenal celina. Semua ajar. Ayo patur. Gitu. Seperti kamar masalah di sudah ya. Waktu mana kiban sudah. Laporan dia Pak Kiai Arif Ikhwani. Badan rumah mantan anak gitu.
Jadi lah sama kita hakim. Yang hakim abah. Berpelisan Kiai Arif Ikhwani dosen Jair. Beres datang waktu asar, salat asar. Berjamaah. Imamna sanes Pak Arif, nu sanes deui pakai takin sana. Sampai ka 70. Zikir la ilaha illallah geus eureun. Padahal 125. Padahal wadkuruhu kama hadakum. Dikir mana kita sesuai petunjuk Allah kamarana lewat guru urang. Dikir iya laksanakan tiap sabada sholat sing menang 165 kali ulah kurang lebih coba lebih ada mata beri mengumumkan tiap nama katukang jualan tasbih teh ulah nyen tasbih anu 33 nyen 165 siki sing jejeg ulah kieu dosa kali rumah 5 kali rumah Waktu 5 kali itu. Dan 5 kali 5 puter 125 lesot gitu. Surat apa? Dikir teh ulah ngeunah sorangan dalam surga yang ngeunah. Coba nu tas ditakin tas zuhur, ba'da zuhur, nu ceuk pangarsa abah sana kedah 165 dikirna di Suryalaya, di Masjid Suryalaya deh. Tapi memang 70 kali geus eureun imam. Pan teu nah makmum teh. Jadi merah teu ngeunah ka batur gitu. Kajemana teu meunang ngeunah sorangan. Boa meureun teh mah. Sasiki 3 kali meureun aya Allah. Ulah. Ajangan batur. Ya, bilangan aja 165 eta teh hirqoh bageur. Hirqoh teh paparin ti pangarsa guru. Air koteh urut bekas seredam cek orang Sunda sedang teh patilasan sayina tilas guru sangu tilas guru ketuk tilas guru sorban tilas guru dan teu maloba di toko sarung teh tilas guru dikir oge tilas mantenanana urang teh alhamdulillah dikir urang teh dikir ngalaksanakeun tilas mantenanana urang mah eusianon dikir 155 teh atuh teu eusian oge atuh 125 nah nu jejeg atuh bari hampa oge atuh tangkir-tangkirna jajarkeun 155 keun kosong oge sabab eusi nama geus ditetepkeun ku anjeunna eta karosok nyarepan malamidang teh urang loba keneh talaweng kardunya nu ngaganggu kana hate gitu. Sakurang masih kena sok cenderung cuek didominasi deng-deng karena dunia. Dulu maka ganggu. Nu mata lain ngagawekeun mantenana. Ye, omat 165 na oge teh bilangan paparin guru. Hadakum berarti paparin ti Gusti Allah. Guru kamah sing jejeg atuh aing mung leuwih mah 120 lah iyalah Sayyiduna itu setelah 165 ilallah 164 la ilaha illallah Sayyiduna 165 dihitung hanya bisa ngitung 165 atau maka ceklekan tanu 10.000 boleh ceklekan mah ulah ngatu batu jadi masalah Pak. Cek wakil takin iya sahur abah 125 wakil takin iya pelaksanaan ngan 70 ge kurang. Tapi kan ngaran teh nyekokeun begitu teh. Memikir teu aman. Jadi keberkahan. Geuning di Suryalaya oge. Nah mun di perjalanan mah teu aya masalah 3 kali perjalanan menang di perjalanan jauh. Gitu. Keur sibuk di Suryalaya sibuk naon deh kecuali atas perintah Abah seperti pernah terjadi waktu datang Menteri Penerangan Harmoko periode pertama ke Suryalaya gitu simkuring di pitilu poin lagi terus di charter ke Menteri Penerangan ke awas khutbah Abah ngimam
Coba gitu. Enggak. Kasudia tiap poe kasudia laya. Asabah terus imamnya. Kedua kali mah. Pertama mah asabah abah imam. Kedua kali mah asabah terus imam. Gitu. Dikir 3 kali wae. Gitu. Terus datang Pak Harmoko jeung dirjen kuring geus pangharepna nya hareupan mimbar. Sabab khotbah rek imam rek imaman dikir 3 kali. Eta teh ngajangan. Harmoko mah geus murid, aya Harmoko nama ngan dirjen-dirjena anu can wawuh ka toreka bisi alergi. Ngan fitnah ka batur. Padahal di Surya lain. Tapi perintah guru, salentir. Hanya teh biasa guru kebijaksanaan gitu. Geus dipanggil ku Kang Haji Didi, can haji. Jadi can jadi haji gitu. Can jadi haji di rumah jelas putra. Mang aja disuruh Pak Abah. Dipanggil deui ke masjid teh. Khotbah imam terus dikir terus wae. Gitu. Ya mah kebijaksanaan kajian gaos di Suryalaya. Abah watangku wasal sih. Ayo orang mah ya enggak aku murid mah. Selepas mata memandang nepi ka poe kiamah ya. Poe kiamah ya. Iya, poe kiamah orang teh. Iya, benar. Poe kiamah teh poe di mana papisah nyawa jeung jasad. Nepi kadinya dicatat namun dirinya Allah atuh teu kacatat sing nepi kadinya ngamal sing papat cacat nepi kadinya ngamalkeun dikit ulah papisah amin wa in sa'ad sa'adata wajadta syekhon kama dzakarahu lamun anjeun kaasup manusia anu bahagia anu beruntung kalian keberuntungan yang tidak ada bandingannya pasti anjeun papanggih jeung guru nu bade kitu. Nu mana? Anu tanda-tandana insyaallah bakal keluar Fathul Jalil fi wadhaifil mursyid kamil. Tak tadi catat. Fathul Jalil fi wadhaifil mursyid kamil. Ciri-ciri mursyid anu sampurna. Tugas mantanana dari Allah ke umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai habis nyawa. Urang sararea naon tugasna teh anjeunna kudu kumaha insyaallah bakal dikalarkeun bakal dicetak sabab bisi salah pilih bahaya nepikeun kapan ku Trans TV tayangkeun naon teh apa urang sararea parantos aya di lebetna sing istiqomah namanya dikir urang teh sapertos petunjuk Allah ka urang sarayana nyata petunjuk guru innal ladzina yubayyunaka innama yubayyununa Allah lahirna urang dongkap ka Suryalaya hakikatna mah urang teh bersimpuh di hadapan Allah itu tangan guru eta teh tangan Allah yadullah pokoknya ieu kegentos tangan Rasulullah amakanya angkat eta teh tangan Rasulullah hakikatna Rasul nyaksi itu matak simpage simpen di mana urang ingat berarti urang ngamalkeun eta angkir di mana ngamalkeun petunjukna berarti guru urang teu tepi istilah robitoh teh lain ngalamun robitoh lain meleng nyimpleng nyiptakeun wajah guru lain di Suryalaya malin eta di mana orang ingat kamantananana berarti orang ngamalkeun di mana orang ngamalkeun berarti ingat mun ingat panangan mantanana tetebih tidak umun-umun kajian urang aya di kulon mantana dewetan rek kabuka orang ditutup gitu mata kuring sok tegas ngomong teh mode kamari di Suryalaya sok tegas sok kadang-kadang peuheur sabab naon saya bukan untuk mereka kenal saya, untuk mereka kenal pemirsa guru. Gitu. Sing asli sulfasa KU umat ulah ditambah, ulah dikurang.
Ulah ieu manakiban teh nu beureum Quran tambih tafsir manakib mun aya nu manakiban teh hanapeun tangkat hanying mencit sapi huluna dialungkeun ka laut eta sanes di surya laut mencit hayam huluna dikubur eta sanes di surya raya mah tiap manakib oge mencit sapi gitu getihna dikubur, taina dipiceun, dagingna dimasak, digayem ku para ikhwan. Gitu. Lain dikubur kana taneuh. Teu aya contoh di Surabaya ngubur hulu domba, hulu embe hideung. Gitu. Hah? Tadi ulah. Hade. Hulu embe hideung. Ieu pan aya kejadian kan ku di daerah kidul Pangandaran. Gitu. Eta mah ajaranna terserah. Asalullah mawa surya lain. Ieu mah dicampur aduk. Hataman macan urang. Tapi mun sapi huluna di ka lautkeun. Ieu boro-boro ukur ku sapi ku hulu sapi hiji Nabi Sulaiman ge kawalahan maraban lauk teh. Ieu lauk anu jarahat di laut teh geus aya hakanna mah. Moal beak kalau beak kuntuk daripada beak laut. Kerontok arompong di lemak tengah. Ngagayam pada tanjang kalau. Dan itu daripada beak. Para laut teh di laut. Laut deh. Gitu. Buaya paeh dihakan ku laut. Laut hirup dihakan ku buaya. Terus. Buaya. Buaya. Binatang 600 macam di laut. 100 macam di darat. Bapak kami di darat binatang. Nah, mata kurang asup tanah tarekat hati-hati. Binatangnya pergi jahat. Sama setan. Penting mah hati. Ulah makin penting mah hati. Letah ge kudu bener mata kudu bener jadi kudu bener yang kah kudu bener. Ulah ulah ngababani diri urang dengan ieu nada hataman terus dina hasbunallah eta dicontohan gitu eta bentuk di itu gitu ulah tebisan temangan sahabat ada di Jakarta ini hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah wa ni'mal wakil eta teh dicontohan ku guru sorakna oge hirqah hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah eta kan bunda pama eta teh sorana oge nuturkeun urang nuturkeun teu ngarti nuturkeun mah teu ngarti ge ka bawah saperti urang ngareup ka Ka'bah sorak da teu ngarti atuh da Ka'bah ge teu katempokan ku tembok boro-boro nu salat anu di dia di Mekah oge nu sembah maling Ka'bah Allah mata kalau menyebutkan apa lain nama salat teh padahal hareupeun Ka'bah pentingna toreka teh ieu nu matak ulah diedit Trans TV torekana tapi toreka teh ajaran Suryalaya ajaran Islam Quran firman Allah nu perlu dipertahankan seperti nu wazkuruhu kama hadakum perlu dipertahankan seperti 5 aksara hamzah shad lam iya eta kan loba anu umum nyebut eta hamzah shad lam iya usolli tapi eta nang 5 aksara pada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta teh dawuhan Rasul eta aya golerna pilaku kangjeng Nabi nyebut usolli kan sakali hadisna oge disantumkeun di kitab Nailul Autor jilid kahiji tinu opat cerita dina jilid kahiji eta sallu kama ra'aitumuni usolli jadi orang nyebut usolli teh eta teh lain cek urang nuturkeun petunjuk Rasulullah nyebut usolli nu dijagoan lain usolli
cek urang karangan orang Arab sanes eta teh dawuhan junjungan Kangjeng Rasulullah nganu geus tarekatna omat ulah make usolli salat teh betul mun make usolli salatna lain ukur teu sah bid'ah batal salatna jeung bid'ah mun salat make usolli aya salat nanti Allahu akbar usolli mah can salat di luar memeh lamun kieu Allahu akbar usolli eta salat make usolli deui ukur batal bid'ah wae teh nabi nabi ge nyebat usolli mah di luar salat teh kun seperti salat uing nu disebut salat usolli jadi nupang heula anak nyebut usolli di dunya teh saha Kangjeng Rasulullah oh kami Rasul ngadawuh eta dawuhan saha ieu asepna eta teh wahyu Gusti wa yantiqu 'anil hawa in wa illa wahyu yuha tarak cuam cahaya Rasul aya sanes di ditu na geuing ge tara itu saya salat padahal nepi ka ayeuna eta usolli teh aya keneh jadi mun ek nerangkeun tentang salat sallu kana ra'aytumuni usolli teu meunang ngadalil keur salat mah memeh salat kudu seperti salat aing kumaha salat aing tah salat Rasulullah teh salat nu dicontohkeun ku guru urang sadaya hiji salat syariat 5 waktu yang harupna ka Ka'bah nu make ruku sujud anu pun ida kelihirna sajarah kadua salat anu nepi ka Allah salat nu teu make batas waktu di tempat di mana boga salat eta mah langgeng kajen badal geus keur teu salat eta mah tetep jalan nu batas dieusi aden tah eta salat langgeng teh nu nepi ka Allah mah nu eta lain nu ieu yang ukur nepi ka sajadah tanpa sampean dina luhur sajadah dongkok ruku kana luhur sajadah tukur deku kana sajadah padampa panangan kana sajadah tarang kajen nepi ka hikeum oge ukur nepi kana digusur-gusur ka leleh oge ukur nepi kana sajadah bujur diuk dina sajadah nu nepi ka Allah nu nepi ka Allah ayeuna teh keneh Kiai Didin namina pimpinan pondok pesantren Singandaru ahli tafsir kakara tilu manakir di manakir ontah teh kasrian biasana tukang penghalang penghalang luar biasa pagar gede we eta mah benteng eta aya datang kasrian aya takin dikir aya teh kemunjuna kacaluan musim haji nu ayeuna di daerah eta anu nyeroskeun pas datang di Mekah teh nu bagja mah pangarsa ajengan ujug-ujug kitu ceuk betas di Mekah teh nah rajana da abi cenah deui patah pangarsa ajengan ditu ajengan mah tos aya di ditu geus padahal teh sama ka ajengan di dieu mah ieu mah sanes ukur mirip yakin pangarsa ajengan eta teh nu tawaf abi teh tepang sana ajengan teh di ditu tapi abi kapan ajengan mah teh ka Mekah tapi aya eta sahanya gitu ajenganana narasa simbol eta teh siloka naon gitu lain siloka tah eta raseu teh eta tara ditonjolkeun kabeh nganu di jero toko teh salajeng nu ditonjolkeun eta gitu eta teh mangan hiji kan kieu pandagang lawonan berarti di jero teh aya lawan model gitu eta raseu teh naon boneka nu dihareup contoh gitu ya di jero teh nu kieu gitu lamun urang dipoto teh jeung nu kieu di pintonkeun ka pun bojo pasir nah apa ya itu aja padahal boneka tah cek sana sampel aja mah eta teh gitu sabab nulis kana tarekat mah mun ka Mekah teh boga wukuf ke 4 macam gitu nu geus tarekat di dieuna mah geus boga zikir mun boga milik ka Mekah teh wukufna ge 4 macam tuh hiji wukuf zaman tanggal 8 Rayagung kadua wukuf makan di Arafah
Katilu wukuf ada di la ilaha illallah. Nu kaopat wukuf qalbi nu teu pake suara, pake bahasa dicepel kabehana. Itu. Can ka Mekah, teu ka Mekah, paduli teh teu goblok duit. Tapi wukuf mah geus boga dua. Hiji wukuf ada di tiap sabada salat la ilaha illallah. Dua wukuf qalbi, wukuf hate. Wukuf teh ngajedog cicing teu ka mana-mana sasarangan sareng Gusti Allah. Tawaf. Multazam teh eta sesuatu yang telah ditetapkan di tempat itu, tidak kemana-mana, tidak akan kemana-mana. Itulah tempat kembali kita. Bukan karena kubur, karena tanah malah dikembalikan dasan aya mayit lempang sorangan. Kembali mah ieu. Kadinya orang teh balik. Alhamdulillah. Mudah-mudahan bangsa abah tetap urus. Amin. Kanggo tumurun. Rabbana inna nazarna Amin ya Allah. Amin ya Allah. Bisa wakil tadi itu saya kira salam penanak ketiga anak nomor genap nomor dan peringkat nomor genap kalau berarti dapat ruangan ibu nak nomor urut menikah dengan anjing pidu lulus salam bari sumping ka ditu alhamdulillah sadayana amin berarti mah marakal ti dina sahabat anu aya sasana dan boga imah itu we doa amin we kemis engka ditu nguluh mantuna insyaallah abi dulu bade nyandak hiburan pada haflah tilawah Quran gitu insyaallah buka wengi Jumat mah wengi Jumat teh mana ti manana jadi malam Jumat kahiji bulan Safar eta teh itu Safar penting dipakai ku batur nah dipakai gabungannya penting eta we doa sedang amin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah